Ari mana? Mana mah yang gak pakainya ku Pak Haji? Pugu panenya terek dilila-lila. Mana mah? Lupa tipe naon deui nya. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Qul huwal. Boom! Skidit, boom! Proyekan teh halusnya euy. Kumaha ieu teh lamun urang ulur-ulur? Mangkaning si Pak Haji duitna kanal euy. Kumaha lamun kitu tah, Ji? Ulah atuh. Nah, betul lah. Kumaha Bambang we atuh Haji mah nya, iring jeung Mang mah nya. Kumaha Sadmen? Urang ulur-ulur we. Ayo atuh nya. Si Pak Haji kanal duitna. Di urang borongan gede. Ayo pergi masuk. Goblok sih itu mah suhu nih. Ampui gua kurang tiba tiba diulur-ulur Pak Haji. Duitnya gede kene. Kumaha tuh? Ayo banges bubar-bubar. Omatnya garawena ulur-ulur. Pak Haji duitnya gede kan kene. Duh, kieu geringannya gawe teh capek. Oji. Mana yang mah gawe teh segut-segut teuing. Pancek Pak Haji oge ieu teh samingguan kurang kan tadi nyebutna rek dijieun sabulaneun. Ngeseureun heula. Tuh pancan waktuna istirahat, Bambang teh. Gawe we heula. Ari mane? Mane mah yang gak pakainya ku Pak Haji? Pugu panenya terek dilila-lila. Mane mah? Sabar, Bang, sabar. Ulah nafsu. Nyebut. Nyebut. Atuh lain kitu. Kulhu. Tah kitu. Tenangkeun hate teh. Sok ayeuna mah urang gawe deui sabiasana we. Nya, gawe mah Pak Haji ge kitu, kudu sing rajin ari hoyong gamel di dieu mah. Ari mane gawe naon sih di dieu? Duh, katu udah mah introvert. Introvert lah ya. Liur. Nah, hanya mannya Oji mah terus emek-emekan, gawe teh bener. Enak kalakah peureun deui gawe teh. Yos Ji, emang si Bambang mah itu adatna, si sabarnya. Sabar. Ji, sakedeuna ge bade damel mah kedah babacaan Ji. Sakedeuna ge Ji bade damel teh kedah babacaan heula. Sangkan meh ka urangna salamet, kan padamelana lancar ya. Bacaan heula kulhu nya. Nya tuh Haji ge bari babacaan. Biasa. Kulhu. A few moments later. Ji, Lan, tos sonten ge dia teh. nya Urang uih wae yuk. hayu atuh. Ayo. Geringan itu si Bambang kalau kabobo. Nya biasa urang tinggalkeun we. Tadi ge makan wae ka Ojina. Ayo atuh. Alah. Sekop. Barudak geus baralik. Aduh. Ninggalkeun ka Bambang. Awas ya isukan ku Bambang balas.